Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibil mu'jizatil bahirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibis syafaatil adimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibid daulatil fahirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa diryakil agyar wa miftah babil yasar sayyidina Muhammadinil Muhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adada ni'amillah wa ibtalih amma ba'du. Ba'da salam pribados ngawakilan ti sadayana kanggo manjatkeun puja sareng puji ka Allah Subhanahu wa taala. Salawat sareng salam moga dilimpahkeun ka baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta keluarga sahabat tabi'in sadayana. Al mukarramun para sesepuh, para ustaz, para ajengan, wabil khusus kasepuhan setempat nungku pribados dipihormat. Teu hilap ka para habaib nungku pribados dipihormat. Aparat pemerintahan nungku pribados dipihormat. Ibu bapak sepuh anom sami nungku pribados dipihormat. Alhamdulillah wa syukrulillah dina waktos ieu urang sadayana tiasa kembal ngariung dina acara syukuran, dina acara tolab ilmu, dina acara ngahirup-hirup sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dina acara miceun kabodoan diri. Alhamdulillah wa syukurlah dina kesempatan ieu pribados badi nyarioskeun keagungan Al-Qur'anul Karim kaleresan bulan suci Ramadan nuzulul Qur'an kamari atau sekalangkung oge menghadapi Idul Fitri di antawisna keagungan sasi Ramadan aya malam anu disebat Lailatul Qadar. Hadirin sadayana, pertami masalah Qur'an heula supados ngawasna singkat pada insya Allah satos pengawasan aya pertarosan tanya jawab permintaan di panitia. Insya Allah ieu ngaos dieusi ku panu aya. Nu kahiji masalah Qur'an heula. Al-Qur'anul Karim nu agung ayeuna tos seueur nu ngahina. Anu ngahinana jalmi Islam keneh. Di ieu ngagemlengnya. Baik di sekali. Ah baik di. Jelas teu ya? Jelas. Jelas. Kahiji urang carioskeun heula tata krama adab-adaban baca Quran. Alhamdulillah wa syukurlah tiap tempat sok aya pangaosan Al-Qur'anul Karim. Alhamdulillah masih kana hidup mangga teraskeun anu belajar dan mengajar Quran pahlana ageung. Di antawisna anu teu kenging dina masalah Quran kahiji lamun urang nyimpen Quran di antawisna nalomari atanapi dina porsi eta porsi nu disimpenan Quran lamun teu gaduh ablas teu meunang nyaba porsina omong Qur'anna. Nu kadua teu meunang Qur'an dialungkeun ka tempat sampah hukumna murtad. Dina syarah sulam taufik sareng dina kitab komunufus wa min anwa'il kufri ayat wa min anwa'il kufri ilqa'ul Qur'an alal qazuran
di antara nu mantak kufur ngalungkeun Quran ka tempat kotor. Ari Quran ageung mah moal dialungkeun ka tempat kotor ngan undangan hitanan aya bismillahirrahmanirrahim. Eta undangan hitanan, undangan syukuran, undangan pernikahan, undangan naon wae tong ngangge tulisan bismillahirrahmanirrahim. Sabab undangan mah biasa mun geus dibaca dialungkeun. Lamun yakin apal dina undangan aya bismillahirrahmanirrahim, maka anu diundang kade kal bismillah kecuali kedua belas. Berarti wudu heula geus wudu digunting bismillahirrahmanirrahimna simpen di lemari dibaca neme dialungkeun ge moal naon-naon sabab geus dicana Qur'anna. Kadua anu ngondang jeung nu diundang lamun nyekelan eta undangan kenging ngan palebah bismillahirrahmanirrahim kacabak teu gaduh abdas tetep haram hukumna. Nukat baru dak sakola ujian Quran hadis. Dina ujian salembaran ujian aya tulisan Quran. Geus beres ujian dikeupeul-keupeul eta kertas dialungkeun ka tempat sampah. Tah eta ngalungkeun Quran mantak murtad. Mun bae Quranan. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak mun bade undangan pernikahan, undangan hitanan tong ngangge bismillahirrahmanirrahim. Sabab bakal dibuang undanganna, bakal berserakan, bakal ngagoler, bakal katincakan, bakal disapukeun ka tempat sampah. Jadi mun ngangge bismillahirrahmanirrahim engal-engal digunting bismillahna ngan kedah gaduh abdas da bakal kacekel. Tuh, coba Quran zaman ayeuna ditulis dina majalah. Majalahna digolerkeun di mana wae. Ayeuna dina koran ditulis Quran. Pan koran mah datang ka pasar mah jadi bungkus asin. Jadi bungkus teri. Entong-entong Quran foto presiden. Bapak Jokowi na dipoto na dina koran. Koranna dijual ka pasar. Dibeuli ku tukang pasar, aya nu meuli tarasi, dibungkus pas tarasina palebah irungna presiden. Tah dibungkus tarasi teh ku gambar presiden palebah irungna. Jadi entong nyebutkeun teu sopan da teu tengah haja, pokana mah koran mah pake bungkus sanajan aya wallahu ahad kunaon pake ditulisna koran atuh tah mantak teu ngahormat kade kana Quran. Hiji teu meunang nyaba Quran teu gaduh abdas sanajan Quran teh dituna dina korsi tak korsina ge sukuna anu kieuna dicawak teu kenging komo Qurana. Mungkin masalah Qurana hape make heula. Kadua teu meuneng Quran dialungkeun ka tempat sampah. Katilu teu kenging nyiduhan Quran hukumna murtad. Lamun teu ngahaja haram, lamun ngahaja murtad. Moal aya ai Quran di kieu mah. Tuah, moal aya ngan lamun nek maca Quran sok diletak. Diletak heula curugna jang muka Quran, eta teh sengaja dia meludahi Quran, eta teh nyiduhan Quran ngahaja. Eupan hese cenah muka Quranna lesang. Lamun hese maca Quran, mukana teh hese lesang. Munek maca Quran mawa cai na emen atawa nadreum digotong geus jeukna. Cik anakna teh lek naon mah lek maca Quran ning mawa cai na emer jang nyocol curug jang muka Quran. Kos eueuh deui cai sehingga ciduh dipake muka Quran diletakeun kana curug dibukakeun ka Quran eta teh nyiduhan Quran jang ngadeh jang teu pengin. Jadi lamun maca Quran Qur'anna dibuka diletakkeun lah eta teh nyiduhan Qur'an kitabna Bushro Karim kitabna dina kitab Irsadul Ibad dina kitab Sulam Taufik dina kitab-kitab Is'adul Rafiq aya bahwa muka Qur'an kucuruk-curukna make cidu eta teh nyiduhan Qur'an hukumna dosa ageung dengan sengaja dia meludih Qur'an malah ceuk lamun aya jelema ngomong sok ceret
ciduh teh sok raceleng lamun ngomong teh batur teh kitu tah iris euy sia mah muncrat ciduh teh tah lamun ngomong ciduhna muncrat berarti lamun ngomong kudu make sorona euy lihatna tah lamun maca Quran kedah ngange sambut tangan di kitu di dieu jadi muncratna ulah kana Quran hiji teu meunang nyekel Quran teu boga wudu kudu boga wudu wae sanajan Qurana dina kursi eta suku kursi teu meunang dicekel kudu teu geudu ablas pamo langsung Qurana. Kadua lamun dina HP dipencet aya Yasin aya Tabarok eta teh Quran. Lamun geur aya tulisan Quran tong dicekel. Mun di pareuman heula teu aya Quranan, kenging dicepeng aikeun aya Quran mah tong dicepeng. Naon sababna da geu Quran Quran keneh. Ke teu kaharti cenah pan eta mah cenah. Gambar naon disebutna? Kieu we atuh aya hayang kahartos mah. Aya jelema babaturan urang kata Quran. Quran dimimiti Al-Baqarah nepi ka kun a'udzu birabbinas hafal di luar kepala katalar di luar kepala eta jelema nu katalar Quran dicabak ku teu boga wudu meunang da katalar Quran bandinganna kaset ka Quran kaset Quran di surat Al-Baqarah nepi ka kul a'udzu birabbinas dina kaset eta khatam Quran sadayana nepi ka khatam dina kaset eta mun disetel dina tip di sada Quran di Al-Baqarah nepi ka kul a'udzu birabbinas eta kaset Quran anu khatam Quran sadayana aya di dinya dicekelan teu boga wudu teu naon-naon da eta mah disetel di sada teu disetel teu di sada nu tadi nu katalar Quran dicekelan teu geudo abdas bios da Qurana di jero otak ayeuna pinahkeun eta jelema untuk kata Al-Quran ngan nyekelan Quran teh jelema teh eta jelema teh nyekelan Quran sacuwir Qurana salemar dicekel da boga wudu mahna teh dicekelan ku urang eta jelemana haram mun urang teu boga wudu da jelema nu nyekel Quran dicekel kudu nu nyekelana teh nu boga wudu tah nya kitab sitin masalah aya ieu teh kursi tunaan Quran dicekel ieu na haram dicekel ieu na haram da padeukeut lamun nomari opat tahap Quran di pangluhurna dicekel tahap kahiji kadua kadua teu haram palebah tahapan kaopat kaina dicekel haram talo mari lageung mah jelema katalar Quran dicekel ku jelema teu boga wudu teu haram kaset Quran tamat tepi ka angeus dicekel teu boga wudu wios ari jelema nu nyekelan Quran da boga wudu ku urang dicekelan urangna teu boga Quran haram urang nyekelan nu nyekel Quran teu boga wudu nya kitu deui HP aya tulisan Quran keur aya tulisan Quran tong dicaba pareuman heula tadi kaset Quran sanajan hatam da eueuh tulisan Quranan eta mun disada cekelan teu boga wudu wios ari tulisan Quran mah aya tulisanana dina HP keur aya tulisan Quran ulah kacekel kecuali geudo abdas ari keur geus dipareuman mah teu geudo abdas dicekel wios kitu bandingana teh lamun aya nu nyebutkeun kenging dicepeng teu geudo abdas wios mangga jang anjeun urang mah tong wani-wani bisi bener haram mending nyokot kaol anu api anu paur anu hati-hati seperti jelema asup ka gereja cenah moal naon-naon nek naon asup ka gereja ka masjid Jatara aya urang Islam asup ka gereja nek naon ka masjid Jatara cenah da moal naon teh ceuk urang ceuk Allah mah naon-naon eta teh ngalenggakeun suku ka tempat nu dibenci ku Allah tempat nu disembah sin Allah hukumna teh murtad ceuk kitab sulam taufik kitab zawajin kitab kibatum tadi ieu nyebut teu naon-naon tong digugu tong didenge nu kitu mah tak jeung sami hiji Quran teu meunang dicap angin gaduh abdas sanajan Qurana dina koran Qurana dina majalah Qurana dina undangan jeung mun nek nikahkeun tong ditulis wa min ayatihi dina undangan tong ditulis eta da bakal dibuang undangan mah bakal dipijeun kadua teu meunang nyiduhan Quran nyaeta Quran diletak gela dipake muka Quran curug nu meunang ngaletak ku ciduh haram nu katilu
cumanang nulis Quran kulaten watah rumu kita batul Quran bil ajamiah haram nulis Quran kutulisan laten haram nulis Quran kutulisan selain Arab asli nak tulisan Quran Arab cumanang kulaten cumanang kutulisan Jepang cumanang kutulisan Jawa tetap asli nak Quran mah tulisan Arab dirobah cek mama sempur pleret murtad cek mama gentur Cianjur kafir cek Habib Usman Mufti Betawi haram kitabnya di abdi ayah ayak dua juman kitabnya di abdi ayah i'ana tu talibin kitabnya di abdi ayah mangga dibuka kitab Burhan bin Quran Imam Jan Imam Zarkasi sarang Imam Jalaluddin Suyuti. Jadi Quran mah teu kenging dilatenkeun hukumna murtad, Quran teu kenging diletak hujiduh. Dikitu teu kenging, Quran teu kenging dicabak angin gaduh abdas. Jeung teu meunang nuna duit dina Quran, aya duit wae ayeuna keur musim di pasar Rebo, pasar Jumat, pasar Simpang, pasar pasar Pleret, pasar Bonjong. Pasar Cikampek nuna duit 1 juta dina lomari dikunci dua poe dibuka eueuh salamar eta lain ku jelema eta ku jurig eta ku cegik ku jin hayang ditunana Quran haram teu meunang nuna duit diasupkeun kana Quran kitabna i'anatu talibin jadi Quran teu meunang ditunaan di luhureunana nuna pulpen luhureun Quran haram nuna kacamata luhureun Quran haram nuna mukena luhur haram nuna tiung luhuran Quran haram nuna buku luhuran Quran haram nuna kopiah luhuran Quran haram komo nuna selempak aya selempak tuna luhuran Quran mangahina eta mah aya pan anu leka cai ti jero cai dialung ke selempak ka luar pas kana luhuran Quran jadi haja eta mah jadi haja tah Quran mah teu meunang diasupan naon wae nuna naon wae dina jero Quran termasuk nuna duit di jero Quran haram. Name opat? Jangan catet je. Bisi hilang. Sekedap deui nu kalima. Quran teu meunang dibawa ka alat musik hukumna murtad. Hukumna jadi kafir. Wa min anwa'il kufri ayaqra'al Quran ala darbidub. Di antara warna kufur maca Quran make gitar, maca Quran make piano, maca Quran make suling, maca Quran make genang, maca Quran make alat musik naon wae kafir, murtad sanes haram di atas haram. Kitabna Qom Unubus kalangan Said Imam Abi Bakar Hisni, makamna di Palestina, Abi Zara ka makamna di caket Masjid Aqsa. Nu kadua Isadul Rafiq Syarah Sulam Taufik kalangan Imam Muhammad Said Babsil Mufti Syafi'i di Mekah murid Said Ahmad Jaini Dahlan Nukatilu Syekh Nawawi Banten Nasyarah Sulam Taufik wa min anwa'il kufri di antara warna-warna kufur adalah ayatro al-Quran maca Quran ala dorbiduk bari make gendangan make piano make gitar make seruling make alat musik Quran mah kufur. Aya we ulama-ulama anu abing kade ngadulak bari takbiran maca Allahu Akbar ceuk kitab nasah dinieu wali kutub Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad dina kitab nasah dinieu kade baca tasbih kudu penuh mumtaj al-qalbi fi taqdim at-tansi wa takrim di mana maca tasbih hate pinuh ku ngagungkeun pinuh mensucikan pinuh ngamulyakeun Allah maca takbir tali al-qalbi begitu Allahu Akbar dina hate pinuh ngagungkeun Allah teu meunang maca takbir diheureuykeun ari bari ngadulak mah bari kikituan tah Allahu Akbar ulah naik ngadulak ngadulak mangga nu takbir di masjid lamun hayang ngadulak mangkat ka tempat dulak ngadulak tong disada anu takbiran di jero nu ngadulak di luar kenging mun urang hayang takbiran tuna panakal bedugna asup ke masjid sila menghadap kiblat tunggul Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar tah penuh dengan pengagungan begitu maca takbir penuh dengan pengagungan diganjar maca takbir penuh dengan lelucon wah disiksa sama kadek
sanes ulah ngadulak, ngadulak mana? Ngantong bari maca takbir, sabab ceuk adat oge, ceuk kalakuan oge, ceuk akal oge, ceuk pemikiran oge, eta teh teu sopan, komo ceuk ulama. Mangga tinggal kitabna. Salah sulam taubeknya, alhamdulillah. Jeung teu meunang maca Quran, lamun heuay Quran eureun heuay maju. Mun heuay maju Quran eureun, mun Quran maju heuay eureun. Mun heuay maju Quran maju makruh, ceuk hiji kaol haram. Keur maca Quran aja, ibuna maca Quran aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Keren maju deui. Lamun maca Quran maju hay maju. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Kos juri sora teh. Jiga dedemit sora teh. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Mun ngajadog heula atuh. Eta Quran maju heuy maju mah bakal mahroj teh bakal gacaprak. Coba teu percaya mah nya. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Heureuh, maju Qur'anna. Ieu mah mung ngelehan Qur'an maju. Alam nasyrah laka sadrak. Jadi heuy mah mahroj moal bener, teu meunang eta kikituan teh. Lamun teu penting ku abdi moal dibejakeun, ku sabab penting ku abdi dibejakeun. Kitabna dina kitab Tafsir Imam Qurtubi. Kadua dina kitab Qomi Utugyan karangan Syekh Nawawi Banten. Alhamdulillah cekap ta masalah Quran titip kahiji ulah dialungkeun ka tempat sampah, ka tempat kocok Quran. Moal Quran ageung mah ngan ondangan aya bismillahan, gunting heula bismillahna canak. Kadua maca Quran teu meunang muka Quran dileta teu meunang. Katilu teu meunang nuna naon wae na Quran termasuk nuna duit na Quran haram, nuna pulpen luhureun Quran, kacamata teu kenging. Teu kenging awas Quran diagkeun maka nu ngagung akan Allah Subhanahu wa taala. Ta masalah Quran mecekap. Anu kadua masalah menjalin kajian Ramadan, menjalin uhuwah Islamiyah dalam menyambut Lailatul Qadar. Menjalin uhuwah Islamiyah teh kieu. Uhuwah teh persaudaraan Islamiyah bangsa agama Islam. Ujung wetan ka ujung kulon agamana Islam, saudara. Lamun hayang menjalin uhuwah Islamiyah kahiji kedah maca unggal memeh subuh 27 kali ijajahna kitab Risalah Muawana karangan Wali Kutub Habib Abdul Al-Haddad. Astaghfirullah lil muslimin wal muslimat atau mukminin mangga. Astaghfirullah lil mukminin wal mukminat. Astaghfirullah lil mukminin wal mukminat. Astaghfirullah lil mukminin wal mukminat. 27 kali bakal bersatu umat Islam. Sabab hartina ya Allah hampura abdi jeung mukminin jeung mukminat. Hampura abdi mukminin kabeh sadunya, mukminat kabeh sadunya. Ya Allah hampura abdi jeung mukminin jeung mukminat sadunya. Kabeh anu dibenci dipangmentakeun hampura, kabeh anu dendam dipangmentakeun hampura, anu bertengkar, anu pasea, anu ngunek-ngunek, anu silih baudan dihampura dosana ku Allah dengan sebab baca anu bieu. Astagfirullah lil mukminin wal mukminat. Ya Allah hampura abdi jeung mukminin mukminat, tatangga abdi jeung sadunia. Ah, mun maca eta 27 kali kana minal ladina tustajabu da'watuhum, dia termasuk orang yang diijabah doana, sajaduh metu saucap nyata. Ujarob doana abdi ijajah di salapan guru termasuk Wali Kutub Habib Abdul Al-Haddad anu nyariosna dina risalah awana nu ngaijajahkeunana ka abdi Habib Zain bin Samit di Madinah Munawwarah, Habib Umar bin Habib di Hadramaut,
Said Ahmad bin Muhammad Al-Maliki di Mekah, Said Hamid Al-Kab di Mekah, Syekh Zakaria di Mekah, Syekh Kubaiti, Syekh Aziz Kubaiti di Maroko, Syekh Said Muhammad Fadil Jailani di Istanbul, Turki, sami ngajajakeun nu namae supaya ulah aya permusuhan, terjalin persaudaraan bangsa Islam. Terakhir kuping geunnya terakhir. Ieu mah anu panu ayeuna supaya panitia ganjaran agung. Abdi tos ieu aya bujengna ngaos. Magrib teh patak beres ngaos punten abdi beli uyi sanes teh sopan terus nyarios ka panitia jadi insyaallah tabung opat abdi juga tabung lima insyaallah jadi pada belas uyi namanya ngaos di Cilegong sasasi sakali tiap dinten minggu ba'da duhur di Cilegong di caket kecamatan namanya itu dirinya langsung ke dia kayak bujengan di pengawasan di bumi. Nah, terakhir ayat keterangan di ulama kia ibu bapak kupingin ya. Qala ba'dul arifin geus nyarios ulama ahli ma'rifat. Salah satu latus tajabu dakwatuhum tilu golongan jelema moal dijabah doana. Nu tilu ieu ngadua unggal peuting 1000 kali ge moal dijabah. Tapi diganyar dibere pahala ngadua mah tetep aya ganjaranana. Ngantong ngarep-ngarep diijabah da aya nu ngahalangan diingung tong nyalahkeun Allah da geus dipejaan awaskeun heula tang tilu hiji we mana nu ngahalangan ijabah doa mana golongan manusia nu moal diijabah doa nu tilu golongan hiji akilul haram nu mam haram kada urang ada haram paingan ngadua teu diijabah wae da mam haram. Cek ibu-ibu teh Mang Haji abdi mah tara mam haram alhamdulillah. Nu kumaha haram ibu itu? Da haram mah kedah terang anu diharamkeun ku hukum syara. Anu haram teh jang sanes saukur ganja, arak, bangke, riba, sanes eta hukum sanes anu haram teh anu diharamkeun ku ulama kahiji ngajual kalapa teu dipesek heula. Teu sah jual belina ladangna haram kalapana haram didahar mun didahar moal dijabah doa salat moal ditarima naon sababna sabab ngajual kalapa teu dipesek teu sah mangkening urang dieu tara dipesek kalih pesek heula patokna ka ciri tah wala takbi ru'yatul kisratil ulya teu cukup ningali cangkang nu luar kedah katingali batok. Jadi jual beli kelapa kena katingali tok bisi aya penipuan, bisi hanyakal, cangkangna gede, ari kalapana sagede kieu pan hanyakal. Mantak wajib dibuka heula. Payatul ahyar, ceuk sulam taupek, ceuk majawa Syekh Soleh Samarang, ceuk Syekh Yusuf kaum Mulakardana kita fikih sunah sami kecuali dawegan kalapa muda eta mah teu kudu dipesek da di arah caina. Hiji ngajual kalapa teu dipesek haram. Kadua ngajual sampeuh di jero taneuh haram. Katilu ngajual huli di jero taneuh haram. Kedah dicabut heula sampeuhna, kedah dicabut heula huina. Kaopat ngajual lauk di jero kulah, ngajual lauk di jero cai nu gede. Apan laukna teu kecil di jero. Engke duitna geus dipancing, geus meunang, geus ayana jolang. Geus aya emer laukna tah abdi mancing meunang sakieu dek dibeuli sabarahaeun nemesah jual belina duit ti heula ai mancing can meunang teu sah tong mah kada ieu mah keur ngaji entong benci entong kasinggung entong ieu mah keur ngaos supaya jelas tah nu mam haram mah dijabah dungana komo riba mah ai diri aya nu sok embok tadi dieu nusuk emok di jadi mesir nusuk diuk emok kita ayam saya kul masaihna guru na datang mau duit ayam nama terus di demo di desa si anjing bang emok teh bang emok alhamdulillah ini mada ayam nunggah demo lagi pemerintah di si anjing alhamdulillah riba mah tetep riba tak ulahnya lagi nalo tuh jawab dua kedua muksi rugi bah loba ngogo goreng batur seur ngupat batur
banyak mencaci maki orang lain, eta moal dijabah doana, salatna moal ditarima. Cek kitab Anwirul Qulub, cek kitab Ihya Ulumuddin, cek kitab Bidayatul Hidayah, cek kitab Mauhibul Dunia, mana dibuka ieu talibin? Jelema nu seueur ngagogoreng batur moal diijabah doana. Mangkaning dina media masa mah loba ngagogoreng batur, seueur ngupat batur, seueur mencaci maki batur, dibaca sarua wae dosana. Nu katilu mangkana fi qalbihi hikdun au hasadun lil muslimin, dina hate aya ngunep-ngunep, aya dendam, aya benci ka tetangga, moal diijabah doana, moal ditarima salatna, ceuk saha ceuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek saha cek Allah Ta'ala Rabbana gfir lana wali ikhwanina alladina sabakuna bil iman wala taj'al fi kulubina gillan lil ladina amanu Rabbana innaka rahim. Ya Allah, janganlah kau jadikan di hati kami dendam kepada orang yang beriman. Kan gitu, Rabbana gfir lana, ya Allah hampura abdi, wali ikhwanina jeung dulur abdi, tatangga abdi, masyarakat abdi, wali wanadina sabaku nabi iman nuwesti hula maut bari mau iman wala tajal fi kulubina, jangan jadikan ulah ngajadikan dina hati abdi gilang ngunek-ngunek dendam. Jadi lamun orang Islam hayang dicintai Allah, hayang disyafaatan Nabi Muhammad SAW, hayang terjalin uwah islamiyah, silih du'akun, ulah silih gogoreng, ulah silih benci, insyaallah cekap sakitu ajaran mah ulah mam nu haram. Sabisa-bisa belajar ilmu dagang supaya ulah haram, belajar ilmu tani, belajar ilmu bisnis supaya ulah haram bisnisna. Nya kitu deui ulah seueur ngagogoreng batur, nya kitu deui ulah dendam ngunek-ngunek ka muslimin, ulah dendam ulah ngunek-ngunek ka tatangga. Jadi selama aya ngunek-ngunek Allah moal ngaijabah. Namun sababna cek Allah leungitkeun heula ngunek-ngunekna dendamna. Alhamdulillah. Tah ayeuna bilih aya pertarosan panitia nyarios cenah nyungkeun waktu ka pertarosan tanya jawab, mun tiasa ku abdi dijawab, mun teu tiasa moal dijawab. Mangga panitia ada naros. Yang ieu. Daya kuyuh cek. Mangga ka bapak-bapak, ibu-ibu, saudari-saudarina pilih anu bade naros tiasa ditaros mumpung mangpang mumpung aya Kiai Haji dia tiasa ngawalan pilih pilih bade anu bade naros kana sok supaya sareda. Mangga ibu-ibu aya teh bade naros? Naros naon? Bade Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin ber. Bulan Ramadan dalam masa pandemi bukan sesuai selain untuk mengetahui ada atau tidaknya virus. Biasanya hasil swab diminta sebagai persyaratan ketika kita kepergian menggunakan kendaraan umum. Yang saya tanyakan, apakah swab tersebut membatalkan puasa? Terima kasih Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namanya teh narosna masalah swab itunya. Swab teh dicolok ieu na. Dicolok ieu sana. Upami ieu mah urang nyarioskeun pangbatalan saum heula. Masalah swab memang aya darurat sareng aya kepentingan. Ieu mah masalah pangbatalan saum kahiji aya nu asup kana lia. Liangna terus
kahiji kana liang irung. Mun aya nu asup kana liang irung batal. Kita. Ku abdi moal diasupkeun da abdi batal engke. Tah, ajero. Tah, ka dieu. Mun ieu mah teu batal ieu mah. Ieu urang nyarioskeun anu biasa ya tah. Magoal di dieu teu asup. Tuh, teu asup. Mun ieu mah asup tah batal. Kadua umel. Umel. Di Cianting mah leho. Di dieu umelnya. Di Cianting mah hejo, di dieu kumaha? Ah, hejo sarua, tak ka dieu. Loh, tinggal jang dieu. Loh. Ting seukeun. Batal puasana tamun ka dia. Loh. Leungit. Teuing ka mana mantokna teh leho. Batal. Komo aya ucing ngasup ka jero? Batal. Ieu mah nyaritakeun nu dicolokeun ka dieu, batal. Leho nongtot ka jero dibatal. Tah lamun aya ceuk pamarentah teh kedah dimariksa, diswab, diasupkeun ka dieu, dicokel-cokel. Lamun teu aya jalan deui, sugan aya meureun dina bahap anu direuhakeun dikeluarkeun dahapna ku eta heula, aya diciduhkeun ku eta heula. Mun teu aya di jalan nu sanes kecuali dirojok lubang irungna dikorowe-korowe ngae kapas, teu aya di jalan maka lebetna darurat. Abdi teu tiasa nyebatkeun batal henteu, henteu batal, batal henteu. Can tiasa ngawaler. Tadi nu dijelasin ku abdi mah aya nu asup kana irung, aya nu asup kana cepil, aya nu asup kana bahap, sami batal. Nu disebut liang nerus, liang kubul, liang dubur, sami. Mun obeh tos obeh entong ku ieu kedah ku ieu, mun obeh ku ieu batal sabab ieu ujung ramo keur kokobel asup kana jero liang ee batal saumna. Jadi kokobel ku ieu asup ka jero batal. Ku ieu kokobel eta, ku ieu jang. Dimun kokobel ee teh obeh ku ieu ta bakal kacolok liang ee batal. Liang ieu kacolok batal, ieu batal. Ayeuna pamarentah memeriksa penyakit melalui ieu, abdi teu tiasa ngawaler. Jadi batal henteuna duka ngan jawaban nu tadi mah nu teu darurat, teu aya kepentingan penyakit, teu aya naon-naon. Ari diinfus mah eta mah batal, diinfus mah mun disuntik henteu, sabab disuntik mah kana bujur, kana pingping, kana bintis. Lamun disuntik genggerongna ku jarum paku 12 cm obatna sirup. Itu aja batal, disuntik ieu mah teu batal. Tapi cek Said Muhammad bin Ahmad Asy-Syatiri dina kitab Syarah yang putih napis anu ikhtiar hati-hati nu disuntik kodo puasana. Cek ulama sejen mah disuntik teu batal, cek Said Muhammad bin Ahmad Asy-Syatiri mah batal. Jadi dua kawal. Ibu punten pertarosan nu nembe seueum nu dikitu teu abdi can terang moal tiasa ngawaleul. Mun tiasa pemeriksaan tina dahap diciduhkeun, mun tiasa pemeriksaan tina sanesna, mun teu aya deui kudu ti dieu, itu mah urusanana jeung darurat. Duka abdi can tiasa ngawalna. Can tiasa ngawal bilih lepat. Da aya kudu tadi teh nu dihajama dicolok batal. Mangga aya deui? Turun anu parantos naros. Mangga aya hadiahna bunya anu narosnya. Mangga anu sanes. Mangga aya deui? Mangga asa ulah nanya harga baju lah. Di lebaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana? Bade naros. Mana yang lebih utama? Apakah membayar, apakah puasa Sawal dulu atau membayar hutang puasa? Terima kasih. Kodok maksudnya. Mana yang lebih utama? Kodok lah atau puasa nyawalan lah. Nulangkung utami kodok lah. Jadi yang lebih utama kodok dulu. Daripada sholat sunat taraweh mending kodok subuh 10 salam. Jadi 10 subuh itu 10 taraweh imam, makmum, usoli, pardo subhi, rak'ataini, mustaqbil kiblati, kodokan, makmuman laillaha illallah akbar, imam sholat taraweh, makmuman sholat kodok karena wajib didahulukan kodok daripada sholat sunat. Puasa wajib didahulukan puasa yang wajib kodok daripada puasa sunat.
bandingannya sholat sunat jeung sholat qada wajib didahulukan qada. Puasa sunat dan puasa qada wajib didahulukan qada. Malah aya ulama nu nyarios qada jeung bulan sawal sunat. Dua nana dihijikeun kenging. Puasa qada 6 hari, puasa sunat sawal 6 hari disatukan niatna. Boleh ngan utama mah pisahkeun wae. Qada heula 6 hari mungkin sunat 6 hari. Jadi nu saya mah qada wae. Hae, mending qada wae. Sampun qada henteu mun maot kudu dibayar ku fidyah. Mun sunat henteu mun maot teu kudu dibayar. Atos, ya kan? Alhamdulillah. Aya keneh. Oh, aya mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Erwin Aros. Mangga. Ari ngaji anu pentingna naon Ustaz? Jadi anu naros meureun. Ngaos teh nu pentingna naon gitu? Anu palu nu sunat itu sada. Pertarosanana ngaji anu penting naon heula. Dina kitab Kifayatul Adkiyah sebutkeun wabda bi fardil aini summa ma bihi. Heulakeun panu aen terus amalkeun. Namai panu kipayah, namai amalkeun. Namai sunat aen terus amalkeun. Namai sunat kipayah terus amalkeun. Cek kitab Nasoihul Awam karangan Mama Sembur. Cek kitab Manhajul Ubad karangan Mama Sembur. Nyana kaona tina Ihya Ulumuddin. Nyana kaona tina kitab karangan Imam Muhammad Umar Bahrok Hadikotul Adikoh Raja Ulama di Hadramaut nyarios. Lamun ngaji tibalik asupan min jumlatil gurur termasuk katipu ku setan. Mun ngaji pandu ayam dikebelakangkan pandu kipayah tihla sunat ayam dikebelakangkan sunat kipayah tihla pandu ayam can diajar ngus diajar ke sunat-sunat maka hukumna katipu ku setan. Jadi pandu ayam teh tauhid fikih tasawuf eta payunkeun. Lamun jelema can bisa diajar bahasa Arab kenapa belajar bahasa Inggris? Kusabab geus terlanjur bahasa Inggris geus pinter, mangga tuh bahasa Arab pun. Sabab nu dititah apal ta'allamul arabiyata wa 'allimuha an-nas. Belajarlah kamu bahasa Arab terus ajarkeun ka manusia. Allah jeung Rasulullah miwarang belajar bahasa Arab tapi kalah diajar bahasa Inggris, wios. Diajar bahasa Jepang, wios. Bahasa Jerman, wios. Ngan bahasa Arab kedah dipelajari, da utama ne bahasa Arab. Sampai ke surga ge bahasa Arab. Jadi saena anu aya heula, mantak abdi tadi mendahulukan nu mantak haram panu aen masalah Quran, belum masalah bacaan, belum masalah tajwid, masalah mahrot. Langsung ieu nu haram nu mantak murtad ye, Quran dimusikan kekenging. Ayeuna aya lagu robana dolamna kusana make piano, ayeuna aya lagu robana atina pidunya sana make gitar. Eueuh deui lagu Sunda, eueuh deui lagu barat, eueuh deui lagu Melayu saia lumpatkeun Quran, itu mah yakin murtad karena Allah tidak ridho. Alhamdulillah cekap nya. Jadi urang sadayana kedah belajar anu paduhula. Di dieu aya Pak Ustaz setempat, Bapak Ajengan setempat, Habib setempat lamun ngajarkeun. Namun rotinan pengawasan dongkap sabab ngawas satu bab lupa nuhain langkung saya tibatan sholat sunat seri berkat. Alhamdulillah wassalamualaikum. Insya Allah mungkin menaik waktu ribados masih kene sono masih kene gembira di ulem kaya tempat terus dua kali abdi ngaduk ke Allah di lemur iya ayah kesepuhan Bapak Ustaz, Bapak Ajengan, Bapak Kiai, para habaib, mudah-mudahan sing paranjang yuswana, sing manfaat ilmuna, sing seueur rezekina. Di dieu aya aparat pemerintah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Bapak polisi, Bapak tentarana sing ulus rahayu berkah salamet. Oge doakeun aparat pemerintah di negara urang, timimiti Bapak Presiden doakeun ku urang. Bapak Gubernur sa Indonesia muslimin sehat doakeun ku urang. Sing ngabela agama Allah
Bupati sa Indonesia doakeun ku urang sehingga bela agama Allah, khusus Bupati Wulakarta sareng wakilna sehingga bela agama Allah. Di dieu pacamat-pacamat sa Indonesia, palurah sa Indonesia, Bapak RT, Bapak RW sa Indonesia anu masih menyimak, doakeun supaya urang meunang ganjaran ngadoakeun batur sing dihampura dosana. Dimimiti jenderal polisi nepi ka bawahan, dimimiti jenderal tentara nepi ka bawahan sehingga bela agama Allah sing kenging syafaat Nabi Muhammad SAW. Panitia nu ngayakeun pengawasan ieu, nu ngabantos danana, nu nyumbang sadayana sing kenging hampura Allah Taala. Berkah selawat dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma nabiyyi fil amin. Saena canak awan abicen ulah kira ngapunten insyaallah pribados hoyong ka dieu deui upami aya undangan insyaallah upami teu aya undangan di hatuan dingi dinten Senin enjing-enjing dui ka jam 7:30 rotinan di Cianti. Malam Minggu mah magrib dui ka isya. Ari hari-hari sasi siang mah bada asar duikeun ka jam 5. Upami sasi biasa mah malam Minggu magrib dui ka isya. Upami enjing-enjing Senin dui ka setengah 8. Mangga di hatur linggi. Pribados ulah kira hapunten bade teras wangsul, bade pamir. Sanestu sopan aya bujengan deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ka Pak Haji Rawing, panangtos siang tawasiahna. Alhamdulillah urang sadayana kenging ilmu manfaat.